Siap. Siap. Nyanyi nih, koma muat, sampai teh koma muat teh. Koma muat teh bete. Tangan na tangan aku mah bete tangan na tangan na. Mu kitu bari kieu kaki na kieu. Kaki na kieu keun. Oh, eta mohon engke ke nyari kaya nya. Sok. Salatullah salamullah. Sok gede oge tuh sok. Sok gede oge sok. Delapan, sembilan, puluh.